Kieu we umum teh kitu nya. Geus sampai kieu anjing. Kang, WC umumnya Kang. Kang. WC umum sepi kieu. Kang. Anjing mandi 50.000 mandi naon mandi kembang naon. Edan yang buat ieu teh anjing gede-gede teuing. Kang. Kang. Ini tadi abdi yang ngantos santung rame atuh. Abdi kata heula. Kosong? Kosong. Suara naon eta? Goblok. Aduh. Amplong ah. Tapi Kang bebe-bebetan gitu. Bolos atuh. Oh, no. Lain Kang, kamar mandi teh raoseun, bersih gitu. Oh, tidak apik abdi mah. Kan ieu pantol teh tong ditutup atau WC umum mah. Tadi tadi abdi ka dieu pantol nutup. Di mana aya WC umum pantol nutup kan itu aya atuh. Ini kamar mandi mah abdi ah. Iya bade ditutup, bade dikumaha kumaha urang. Nya ieu mah masukan teh bilih anu dongkap uih deui kan lebar atuh. Nya. Ya nuhun atuh, nuhun saranna nuhun. Nuhun ah Kang ieu Kang. Aturan mana? Aturan. Ya modal 3.000. Abdi atosna 5.000 meh. Ah, modal 3.000, 5.000. Mau mungkin teh kieu kieu 2.000 tah. Teu, abdi mah teu kieu Kang. Mau mungkin, mau mungkin. Mau mungkin duit teh diasupkeun lah, geus 5.000, 5.000. Abdi mah teu kieu. Mau mungkin. Modal hungkul. Mau mungkin, mau mungkin. Itu hese. Rugi kieu tah. WC umum naon kieu ah. Apa dulu teuing? Wah, mah ka dieu deui urang mah. Bae batur jelema bae kan ka dieu. Lieur jelema teh. Modal teu kieu asa aneh.